إطرتي وبأهلي بعد متكدي منهم أسار ومنهم درجو بدمين مكان هذا جزائي إذ نصرت لكم أن تخلفوني بسوء في ذوي رحمي. Surga hayang paembung. Sulaiman ditanya naon sababna nu mantak jelema ieu embung paeh padahal nyaho aya surga. Nu mantak embung paeh lantaran urang di dunia ngabangun kasenangan. Kulantaran di dunia ku urang dibangun kasenangan, imah dijadikeun istana, kendaraan anu mewah, pamajikan anu bahenol dan lain-lain sebagainya. Jadilah orang di dunia senang dek ninggalkan kesenangan embung pae. Coba nu gede hutang anu teu senang da tambang geus dibawa wae ba tambang da kawana bunuh diri lantaran sempit hirup. Kabari aya nu ka ieu urang Cilongok mah dibejakeun. Mah dibejakeun bener ieu mah. Kiai cedek kula minta cai kunaon tuh sia? Lah cenah kula menimpae bae kes ya. Si bubuan mana Cilongok da? Buan anu. Ih, anak saya tuh anak Mang Anu. Kunaon tuh sia yang pae? Kula diputuskeun cinta. Ya. Masya Allah, ya budak deet amat sih. Putus cinta bae hayang pae tolong ya budak. Masya Allah, kuduna ge lamun diputuskeun cinta, ya aing mah lalaki 12 wae sia dibawakeun. Karak lalaki ieu mah diputuskeun cinta jak jana mah dunia ngan imah nyana doang meureun. Aya Lampung, aya Palembang, onel ngan ka Lampung tuh kali itu. Nu mun hayang panas otak urang Lampung. Aya nu tiis, Brebes. Maning mana gelis cara urang Lampung tapi galak. Orang Brebes hideung tapi bajir. Maning mana di? Hah? Je. Pabuaran mah teh mah ka Palembang. Tah. Kulantaran urang ngabangun kesenangan cek Kiai Sulaiman Daroni, maka urang teh embung ninggalkeun kesenangan. Mantak di dunia ulah neangan kesenangan, neanganlah ketenangan jang ibadah. Neangan senang silaka tur eueuh anggeusna. Kulantaran urang ngabangun kesenangan terjadilah senang ketika urang endek dicabut nyawa hese jeung embung pae. Embung pae tapi lamun urang nganteu neangan kesenangan, neangan ge tenang jang ibadah. Wow, mantep. Datang malakal maut. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kak Haji Masuri ya. Sahaye. Sahaye. Abdi malakal bawah. Malakal bawah. Cih, Cak Haji Masuri emang ditungguan. Atuh emang kuna kula ja alhamdulillah salat atuh aktif puasa gitu kene tur muludan atuh hadir bae kemudian atuh di masjid ja terus-terusan lah atuh daripada geus hararesna maning geusan selesai cek malakal mah hebat tau di jelema tuh saya cek malakal hebat tah ye tanda jelema soleh. Pak Haji Pendi. Assalamualaikum. Salam. Saya ulah malakal maut. Dek naon tuh gede? Ya biasa tugas. Ye, sok itu ih. Emang sok malakal maut tuh gue hari. Can arangeus kabeh. Karung karek transaksi doang can dibayar. Malah yang udah ditipu can dibalikeun deui. Mobil jangan angges kreditan anak kayak lah malakal maut ya lah pun orang bisa nawar kayak lah tapi bisa kok sudah dongeng teh
jelema gagah, samping gagah sugih. Nu gagah jeung nu sugih asa maneh. Gagah aya di aing, sugih aya di aing. Sagala rupa teh aya di aing, gas. Hiburannya. Ngayakeun hiburan ondang babaturan-babaturanana. Atuh hiburan bapak aya teh jeung awewe mah teu resep. Aduh teresep, urang boga mobil Fortuner anyar, anu naek, napa majikan urang eta kana? Ya. Atuh ceble eta mah. Teu senang. Rusdi kuari mobil mobil anyar. Aju kuari ka Bogor, nu numpakanna nyana jeung eta kana. Ya. Atuh deuk naon makin anyar. Mending 08. Senang ge lamun mobil anyar. Nu di sisi anyar. Ah, ieu lain ditahan lain. Maksudna kos kitulah. Hayu endek los. Oh, tungtungna di ulah di. Ulah jeung teu lakonggo. Jadi kul sesenangan. Kabeneran pejabat. Pejabat cerita dina dongengna dina kitabna ieu adalah gubernur mun ayeuna. Gubernur nakal. Bekeur mojohna nyana hiburan, masya Allah pohara. Dansa, minum. Emang pejabat kos kitu ulah diceritakeun. Rahasia. Wow. Atuh pandansa ge aya jeung Rusdi mah paregel. Atuh paregel hareuras naonana tuh. Kana nu indah ge ieu empuk itu empuk cara Cipudoli tadi atuh empuk segala ge. Atuh hay urang nyekel lalaki de lagi jang naon tarareas. Kadeuleuna lalaki mah aduh leuleus ge. Tuas. Awewe mah kadeuleuna bangun tuas haripu. Haripu awewe mah. Malah loba liang tisuklak tiseklok awewe mah. Nah, ye. Keur mojohna wah hiburan. Makan-makan, minum-minum, dansa dan lain sebagainya. Eh, ngetrok lawan. Trok, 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 trok. Dibuka ku penjaga. Jelema Rudin, aki-aki Rudin. Pak, ada apa? Saya mau ketemu dengan bos. Itu mengganggu. Gak boleh itu, Pak. Ini mah, waduh. Orang high class. Waduh, bapak emang gak usah. Itu sakedeung, jakena yang gak panggil sakedeung. Ulah, ya kehiburan, nanan, kedai, ke isu, ke ira. Itu kuari memaksa kuari. Ih, ulah. Lain, itu keminum, kerdahar. Ulah kan jelema miskin. Jakena yang milu dahar bes. Oke, bayar dibungkus ke, ke barang jangan jepang dibungkus lah. Bes. Nu miskin, jangan nu miskin deh. Kita aki-aki ngaleos. Menang 10 menit datang deh getrok deh. Trok trok trok. Dibuka deh. Ye, si ade bae. Cak penjaga na ini cedit. Itu bebeja sakedeung ya. Bos, saya enggak panggil jeung bos. Bos hiburan mah nya tuh kudu diganggu. Sakedeung bicara ku lama. Henteu ulah. Diinditkeun teu bisa. Bebeja ka bos. Bos. Miskin data ini kenapa teu bisa bos saya enggak panggil sakeudeung. Lah ini tidak ditu bila perlu gebung habok eta diinditkeun ku nyana berat teu kaangkat nyana ngagerokeun pa Tirmidzi TMI ku digaya Tirmidzina mau pestol nyana tentara tetep teu bisa. Kula mau mal bisa cek cina, ima hayang aharewos, mereka bos nak kedeng kula nak kaditu atau bos nak kadilah. LHD, et akhirnya bebeja ka bos, bos, ima sak kedeng panggihan beta, ika dek dibere sangu, dek dibere cai atau bere duit, bere itu makan ini tak ni lama miskin ya. Gue saya kadil, datang bos nak kadil, enam siap. Kadil kula, dek aharewos, aharewos antuk para rugi, ada sak kedeng. Hah? Marakal mat. Lihat dong. Nyambut nyawa. Oh, bener sih. Iya, tuh tugas kula. Aduh,
engke jarane bebeja lah kanu di imah sakeun teu bisa. Nu kuari bae caknya. Aduh, iwak mit teu leuk mit. Menta mit teu leuk. Teu bisa caknya da ieu kula mah lakal maot. Nah, lumantak ulah sok macem-macem ge. Kabeh paeh mah keur kagok. Bejeuna ngora, duh kagok amat eta ngora keneh paeh keur can kawin, geus kawin kabeh ge ngagokeun. Aboh eta budak kakara kawin doan ceng boga anak geus paeh kagok amat. Begitu boga anak, buh budak boga anak, kakara ke ngurusan anak can boga minantu kagok amat. Geus boga minantu, buh budak paeh kakara boga minantu hiji urusanan lima keneh. Oh bener paeh mah. Oh bener kagok bae. Geus kabeh beres. Oh budak keur meujeuna maju jasa can nyandung kagok. Karagok bae paeh. Nah, Pak, geus ya, Pak. Moal bisa mit deui. Waktu dicabut nyawa. Set. Nalika model kos kitu coba naudzubillah min dzalik. Takabur aya di nyana, sombong aya di nyana, gumede aya di nyana, sedengkeun lamun jelema paeh di jero hatena aya takabur ulah gede. Sagede siki sasawi bae Allah ngaharamkeun ka sorga. Haram sorga katincak ka eusian ku jelema nu di jero hatena aya takabura. Nek kubah coba. Geus tae cilaka. Tadu bentek ieu urang ieu maulidan kitu maksudna lainna naon kan urang teh hayang nempo akhlak Kangjeng Nabi. Sanggeusna nempo akhlak Kangjeng Nabi, tugas Kangjeng Nabi, sanggeusna nganyahokeun tugas Kangjeng Nabi. Urang sebagai umatna kudu kumaha ngadenge perintah-perintah Kangjeng, sebab Kangjeng diutus teh linajatin nas jang nyalametkeun manusia. Setan diutus ka dunya liidlalihim jang nyasarkeun manusia. Tinggal urang apakah deuk nuturkeun Kangjeng Nabi supaya selamat, apakah deuk nuturkeun setan supaya cilaka. Nah, tinggal milih urang sing hade. Nah, Kangjeng teh wa mubasyiron mere berita gembira aya surga. Ai surga, masyaallah. Lamun bae ieu bidadari teh setik cinggirna doang ye, cinggirna ditololkeun ka dunia setik. Panon poe surem. Panon poe surem. Lamun ngiduh ulah saciduhan, sacak serak bae ka laut, laut amis. Jeung seungit. Coba sahrini kita ngacai. Tas ngadahar jengkol. Duh beres. Ieu setik. Ya Allah ya Rabbi. Ku hebat-hebatna. Jeung eueuh cedaan bidadari. Eueuh cedaan eueuh pitak. Coba orang Cilongok lamun dibuka saga jeung teh Inggris ge mun teu cedak pitak. Cedak eueuh pitak eueuh kutil. Kutil eueuh doton sakieu. Makanya Mas Guri resep aya ka daen kaawen aya dotonan. Cekna jeung di ome bae cenah doton. Ablon aja Mas Guri nya. Atuh naon ngome doton atuh. Aduh. Nah. Iye sorga. Aja di sorga bawa panon poe, tapi caang. Kacaangan sorga seluruh sinar aya. Aja cai datang, henteu kudu make gelas kieu. Datang sorangan, paralonan. Pabrik paralon di sorga mah. Ahut geus eueuh. Paralon, tapi datang sorangan. Tangkal kayu, buahna dihandap jeung dauna. Ai tangkalna jeung akarna di luhur. Dibalik. Percaya ente? Dipaksakeun. Di aja pe dipercaya dipaksakeun. Tangkalna ka luhur. Dauna ka handap, buahna ka handap, akarna di luhur. Percaya. Dipaksakeun. Tapi memang kos gitu. Ieu surga. Geus ulah cerita-cerita tentang nusejeng ieu mah bidadarina be masyaallah pohara jasa. Mantak kagelisan bidadari mah unggal poe ningkal. Poe ieu
keisuk gelis lebih gelis, keisuk lebih gelis, keisuk lebih gelis. Wah, pokoknya apa itu mah gading 70 bukan? Dijajarkan kurang. Wow, mimiti iya, aju iya, itu marah. Atau terserah tambah kuat yang itu nama. Atau pun awak nanya kadia, tolol ibu dah. Urusan kuat urusan masing-masing. Dari 70 boro-boro ngkebat lah ide kuari manggis lapa idata iya manggis upaya dah hirupnya iya manggis upaya dah iya mah memanjikan lagi udah kayak kadal aja katanya udah manggis upaya dah iya lah pasal jadi toelan gue kecapain noelan nges asal jelma ku tentang ketinting kos dia nges nges ciri dah kos gitu ta. Jadi naon gitu abeh kadele sehat abah kadele fungsi perkasa padahal teu obat geus macam-macam obat geus diurut diurut tukang urut mah mamana bae ge geus atuh geus aya waktuna meureunna naon tah ieu di akhirat teh kos kitu masyaallah nah ieu mah kieu maksudna awewe nu sakitu geulis da widadari nu sakitu hebatna nu bakal numpakanana modal Haji Feni teu rido aing cerita atuh misalnya di akhirat di surga ya ayah Haji Pendik embung yang mah tetap demo ke Allah atuh itu idealnya itu gelisnya kos kia atuh orang boro-boro nanaun atuh kuari gajah belu orang nyelenya enggak deh gak tahu ayah di surga embung ngan meureun mun ka sorga diganti beungeutna. Ulah bakal ambil lamun. Lamun. Ayo alhamdulillah bae. Tah ieu sorga masyaallah karim. Wa mubasysyiron. Jang saha eta? Jang jelema anu nuturkeun instruksi Kangjeng Nabi. Nu Kangjeng Nabi teh utusan Allah. Naon parentahna? Berarti perintah Allah. Naon laranganna? Berarti larangan Allah. Nurut ka Allah, nurut ka Allah. Berarti. Nah, ketika orang nuturkeun perintah Allah, cak Allah salat. Nu dibawakeun ku Kangjeung Rasul, cak Kangjeung Rasul salat, urang salat. Cak Kangjeung Rasul puasa, urang puasa. Cak Kangjeung Rasul haji, haji dan lain-lain sebagainya. Cak Kangjeung Rasul. Ulah maksiat, urang teu insyaallah. Pasti ka surga. Eta mah pasti geus. Sadajan nu surgana nu Allah, Allahna janji. Nah, asal urang ulah kagoda ku setan. Kangjeung diutus jang nyalametkeun umat, setan diutus diayakeun di dunia jang nyasarkeun manusia. Begitu setan diturunkeun ka dunia, set. Setan bebeja ka Allah. Ya Allah, ya Rabb. Nyana ge percaya pangeran teh Allah. Tapi nyana embung ngimankeun ka Allah. Embung iman ka Kangjeung Nabi Adam bahwa Kangjeung Nabi Adam Rasul Allah. Takabur. Mantak jelema nu takabur sareng jeung setan. Cak setan ya Rabb. Abdi diusir di surga, diusir di alam anu indah. Kuari ka dunia bari abdi dikutuk ku Gusti. Abdi mah endek menta ka Gusti supaya jelas hiji pagawean abdi di dunia naon sakitu. Cek Allah pagawean maneh di dunia nyasarkeun jelema ngagoda jelema mun kagoda los. Nah, cek setan. Puncak nangga goda abdi kumaha? Dibere ilmu sihir sekuanya. Tah sihir teh ilmu setan. Wah, mantep. Cek setan mantep. Datangnya nak Haji Masyuri. Di kiupan. Di pasar kemis ada cewek. Ya. Oh, Haji Masyuri. Gak usah, dirubah juga ada. Lain lagi. Lain lagi. Anak siapa?
kaji soleh. Ah enggak ah, bagi Mas Suri teh. Enggak, gua enggak keganggu, bagaimana juga ini lagi usaha. Pokoknya yang penting kok usaha aja, istri punya, apa punya udah. Bukan begitu. Zamannya sekarang. Zamannya. Enggak usah dikawin, yang penting pacaran aja. Iya. Supaya gairah hidup itu ada. Semangat usaha itu ada. Itu. Juri geus asukannya noreng. Juri geus. Mulai langsung kenalan set sewaktu-waktu dibawa akunya sekali mawa ke Tangerang sen ewe hiji mobil ewe senan dijual ngawal deh ke Tangerang dua lawang ewe katilu kali jeng setir-setir ewe kaupat kali jeng mobil ewe bisikan setan nah iya setan kagoda mulai dasarkan ada lagi apa itu di sono ada perempuan di mana so, ah enggak udah coba yang penting kenalan coba dah begitu kenalan terdayak kenal awena awena terbogoh benar di soka ada alim soka udah ke sono datang tadi itu begitu datang tadi itu ah wah ukabehnya nama wah berabe ya mah orang perdukunan ayah di janda kabeh atau aing elek ku janda nah kemudian kumaya nah tedaikan ku ahli ikhbat tedaikan udah ke Cirebon disana ada dukun mulai nah iya ya Allah ya Rabbi perdukunan sihir mulai iya iya belum iya mesti belum kumaya tiupkan ke arah tadi itu nah seperti etala sihir akhir nama pegawaian setan teh nyihir teh hujan tenan ya oh hujan makanin jam na oh, geus jam 12 ye encan mah mubah si rodan jan anggeus geus urang tutup bae geus aya hujan mah nya nah ieu wong mubah si rod teh berita gembira bahwa kanjeng Nabi ngabritakeun di akhirat aya kesenangan anu hakiki surga ngaranna memehna di alam kubur geus geus dibere kasenangan urang percayakeun bahwa di alam kubur aya kesenangan kubur aya kanikmatan kubur di akhirat bakal aya kesenangan anu indah yana surga jelema-jelema nu bakal asupna nunuturkeun kana aturan-aturan Allah aturan kanjeng Nabi henteu kagoda ku setan nah ika karek nyaritakeun setan hiji pagaweanana encan ka ditu ucapanana encan daharna encan nginumna dan lain-lain sebagainya ieu setan encan wataka caritakeun tapi urang doa bae Allahumma